Allahu ma'i, Allahu syahidi, Allahu nadirun ilayya. Rubama pataha terkadang ngabukakeun Allah laka ka anjeun babat taati kana pintu taat. Wa ma fataha tapi teu ngabukakeun Allah laka anjeun babal qabul kana pintu ditarima. Naudzubillah. Wa rubbama qada terkadang masti Allah alika anjeun bidzanbi ku dosa pakana maka aya eta dosa sababan sabab bil wusul ka Allah. Naudzubillah. Ya rahasia nu jarang sekali dengar, jarang sekali. Ini penting tahu semua, penting semuanya, penting tahu semua. Ya kudu pas diketahui nah. Yang bagi saya ge Allah yang dura ulah ningali salabdu hamba ila suwaril asya kana rupana perkara. Wal yang dur kudu ningali si Abu ila haqaiqiha kana jerona kana hakatna tuh. Awas ulah nih kana dohirna tok. Karena orang nyangka orang coklat padahal jerona teh kotok. Kadang-kadang gitu. Yang karena orang ieu teh kotok padahal jerona coklat. Kadang-kadang seperti itu. Jadi lihat dalemannya, hakikatnya. Aya hakikat belajar sama ahli hakikat. Batin ya belajar hanya batin, ulang nah yang nyaho batin yang kaget belajar nak ahli dohir tuh ya nggak bisa nggak masalah hakikat ahli hakikat, masalah batinnya ke ahli batin belajarnya karena mereka yang tahu. Paswaru taat ari rupana taat eta latak tadi tenetepkeun eta suar wujudal qabul kana wujud ditarima lah kana taat. 5 karena barang qad tadomanathu geus nanggung eta mak minal apa tina panyakit al qadihah anu ngaruksak bil ikhlasna ikhlas bihadina taat wa dzalika ari eta apa teh maniun nyegah min wujudil qabul tina wujud ditarima lakna taat wa wujudu suratidan jeung wujud rupana dosa latak tadi al ibadah teu masti kana ngajauhkeun ti Allah. Watorda jeung ditolak baru maka terkadang yakunu ayat dzalika dan teh sababan sabab bil wusul jadi wusul ila rabbi ka Allah. Awas ya. Akang ku Allah dibukakeun hiji rahasianya. Aya jelema goblok, brengsek, preman. Tapi dia itu dengan kepremanannya, dengan kegoblogannya datang ke ahli-ahli ma'rifat. Pernah terang tuh anu pelantun lagu naon teh nya? Ika Ardilah. Naon lagu naon? Panggung sandiwara. Depan maot kayak gitunya. Tapi eta aya hiji wali nya, wali kelas tinggi nya. Nyebutkeun bahwa moal disiksa moal sabab murid dewek gitu. Sanu ngomongna guru sekumpul. Murid dewek mah moal disiksa. Heupan eta eta kan omongan eta kana omongan model gitu akang 1000% akang taslim. Teu dikurangan 0, teu. 1000% akang taslim kana model gitu. Terserah kita omongan udah gitu tuh omongan yang ditunggu-tunggu. Omongan yang ditunggu-tunggu bijil ti para ahli lah tuh. Karena itu lisan itu kan lain lisan manena itu ya. Wah mungkin kok wali-wali kelas begitu itu ngomong tadi bela ku Allah mah mungkin. Hajar model gitu. Walau alam yang jelas dengan dosanya, dengan kejelekannya, dia merasa jelek. Datang ke orang-orang yang memang mulia, tapi dengan gelar ulamanya, dengar kehebatannya. Ya, saya kan orang hebat, saya kan orang bagus. Ngapain juga saya datang ke orang-orang tukang ibadah? Kan saya juga sama tukang ibadah. Saya juga kan sama dekat dengan Allah. Ngapain juga?
Nah itulah jebakan-jebakannya. Dulu kan ada di orang wali kelas tingginya, Jagger ada, namanya Buya Dimyati. Karena itu Jaggernya itu, wali, pimpinannya wali itu. Tapi kan kiai-kiai sahanu datang ke Buya Dimyati. Mau datang ya datang biasa lah, nanya ke naon gitu. Kan tidak datang sebagai dia itu seorang guru batin, sebagai wali. Datangnya paling nanyakan fikih yang barokah. Itu kan berarti ibadahnya ya ibadah nggak ngantarkan dia untuk benar-benar dekat ke Allah. Jauh tingkatannya dengan dosa tadi. Dia tukang dosa, tukang naon, tapi dengan dosanya itu daik DP-DPK. Ahlilah. Dengan dosanya dia jadi orang mulia. Dan itu terjadi rata-rata si preman-preman tuh sahan itu datang ke para wali-wali, ke jemaah-jemaah mulia. Kan itu penting wali tadi seneng. Kalau walinya sudah seneng, nggak mungkin Allah nggak seneng. Kang ulangi, kalau wali Allahnya seneng, nggak mungkin Allah nggak seneng. Ini seriusnya, percaya sabodot, enggak sabodot. Kan iya hukum insya Allah fakta begitu. Kan masalahnya seneng apa nggak seneng, bisa menyenangkan apa enggak gitu. Tapi masalah ruku, sujud dan sebagainya itu mah hitung-hitungan matematika. Nah, ruku mau diterima kalau ruku membuat Allah senang. Sujud mau diterima kalau membuat Allah senang. Kalau ruku mau menghalangimu untuk kamu bisa melihat kehinaanmu, kebutuhanmu terhadap syafaat, kebutuhanmu terhadap dekat-dekat sama orang-orang mulia, menghalangi dirimu untuk memandang orang lain lebih mulia daripada dirimu, rukumu itu nggak ada apa-apanya. Rukumu itu nggak berharga, sujudmu tuh nggak berharga. Nah itu, ya rupanya ibadah tapi menghalangi dia apa? Diterima, malah jadi sebab cilaka. Tapi ada sebagian dosa-dosa yang dohirnya dosa, justru dia itu jadi sebab bahagia. Nah ini, makanya ini ada dosa yang membuat dia itu usul. Dan ada ibadah tapi tidak diterima. Paham tidak? Ini terjadi sekali. Akang tuh sering godok-godok kok begini ya Allah, begini ya Allah. Godok-godok. Itu akang yakin nggak mungkin bisa dilihat oleh orang-orang ahli dzahir, itu nggak mungkin bisa dilihat. Nggak mungkin nggak bisa dilihat. Sama sekali nggak mungkin. Akan tertutup dari rahasia ini. Wah pinaraka kan. Pasti itu pinaraka kan namanya, surga kan. Diskotik, naon mabuk, neraka. Pasti gitu karena mereka itu matematika dohir, bukan matematika batin. Iya katakan dohirnya mabuk, tapi sakitnya hatinya nggak dihitung, pakirnya nggak dihitung, ngerasa hinanya nggak dihitung. Coba hitung itu berapa nilainya. Kalau mau dihitung semua, jangan mabuknya dihitung tapi merasa pakirnya nggak dihitung, merasa hinanya. Kan yang dilihat kan sunatnya, tahajudnya, manakibnya, itu kan dohirnya. Tapi itu takaburnya nggak dihitung, sombongnya nggak dihitung, ujubnya nggak dihitung. Hitung dong yang jujur, kan kelihatan. Hitung semua, kalau hitung semua, itu yakin itu nggak dilihat. Akang itu melihat, benar-benar akang melihat dengan termenung. Oh begitu ya Allah. Begitu ya Allah. Jelema teu nyaho naon, tapi daek DP minta bener-bener ngerasa pakir, ngerasa hina. Mabok jalan. Tapi ya Allah, tapi syariat tapi salamateun gitu. Orang dengan ahlinya, dengan ilmunya, kadang-kadang kecelakaan gitu. Naudzubillah summa. Ini penting dipelajari. Ini kalam bukan kalam mutabadil di antara. Ini kalam yang benar, ini harus diperhatikan nih. Artinya kita dengan dikir kita itu nggak boleh kita merasa jadi ahli dikir, ahli sholat, nggak boleh. Kita dengan dikir kita itu harus membukakan waktu itu orang yang paling butuh pertolongan
Allah, butuh ya ditolong oleh kita. Dengan dikir kita itu harus mengantarkan kita menjadi melihat diri kita orang yang paling butuh terhadap pertolongan Allah. Jangan lantas kita duduk di menara gading mengatakan orang lain di bawah kita. Naudzubillah summa naudzubillah. Maksud akang seperti itu ya. Baru bamayakunu, terkadang ayat apa dalika danbu sababan di sebab bil wusul, dalam wusul ila robih kepada Allah, wa husulhi hasilnya abdu bihadriti qadrih kurbih, kepada kedekat Allah. Kamakila rubba dan bin, banyak dosa adkhala memasukkan itu si danbu sahibahu kepada pemilik danbu al jannata ke surga. Banyak orang masuk surga sebab dosa, banyak. Kamu ulangi, ayo. Banyak orang masuk surga dikarenakan dosa. Dosa apa? Dosa yang membuat dia merasa hina, merasa fakir, merasa jelek, ya, merasa paling jelek sedunia. Orang lain bagus semua kecuali dia. Allahu Akbar. Waqad fil hadis sahih an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna sallallahu alaihi wasallam annahu nabi qol waladzi demidat nafsi utawi awak ingsun biadi ing dalam ladi lalam tadnibu, hei anak Adam, kalau kamu nggak berdosa ladahaba Allah akan menghilangkan sa'allah Allah bikum kepada kamu, walaja yakti Allah ngadatangkeun bikaumin ke kaum yadnibuna mereka berdosa, payastagfiruna mereka minta ampun Allah payagfiru Allah ngampura lahum kepada itu kaum. Lamun maneh mung dosa, mun maneh teu darosa, aduh keren imannya. Hei, lamun maneh teu darosa, mun maneh mung dosa, maneh dihancurkeun. Karena Allah itu teu butuh maneh teu dosa, teu butuh. Allah itu yang dibutuhkan oleh Allah itu bukan kamu tidak dosa, tapi kamu kembali ke Allah. Kamu itu lain masalah dosa, tidak, kamu balik ke Allah. Baliklah maneh dengan ngerasa rek dosa tuh dosa maneh balik ngerasa ya Allahu Akbarnya. Terus ya ayatnya jelema itu di Latiful Minan, ayah jelema ngomong ke Abul Abbas, ya Sayyidi, guruku tuh di kampung anu itu dosa tuh rosa banget gitu si Gano ingkar rasa cik Abul Abbas masa sajalma anu mung batur aya dosa sajeng mana mung dohir nah hampura Allah, mung dohir hampura Allah. Dosa itu ada rahasia. Aduh, itu dosa rame-ramenya lain kadinya maksudnya lain kadinya ini atohnya eta rahasia salat eta mulanya eta ame hese duit rahasia kunon aya salat ame hese duit sabab kan lumayan salat mah hese duit pasti eta pada jelema main salat pasti susah duit. Jangan ragu ya, jangan ada keraguan kalau orang coba-coba main salat pasti susah duit. Kenapa dibuat oleh Allah begitu? Supaya dia fakir ke Allah. Ayah, supaya dia fakir ke, makanya salat tetap ada. Kenapa? Supaya orang nggak punya duit, supaya susah duit, supaya bangkrut semua gitu. Supaya bangkrut semua. Jadi supaya orang itu susah duit itu, supaya balik terus ke Allah. Paham tuh? Ya, jadi kalau nggak mau susah duit jangan, ya gitu. Iya kalau nggak mau susah duit ya jangan main slot, bahaya itu. Bahaya susah duit itu. Allah, ya nggak bisa. Itu kan memang pertimbangannya Allah begitu. Kan Allah yang jadi Tuhan, Allah jadi hakimnya, Allah perimanya begitu. Allahu Akbarnya, begitu rahasia Allahnya. Alhamdulillahnya, jelimet. Wanggeus lah, cing bener hirup. Tong tetegenan karena ibadah, karena amal, karena akhlak, karena hal, tapi tetegenan karena fadl rahmat Allah. Laksanakeun sakabeh parentah samampuhna tong ngarepkeun buruhan naon wae. Tapi urang nyumpenan
kahambaan orang ka Gusti Allah. Sabab Allah pangeran orang hamba Gusti Allah. Jauhan parent Allah samampuhna, tapi lain masalah naon-naon karena orang hamba Allah gitu. Ngan orang terus balik ke Allah dengan ngerasa hina, ya, dengan ngerasa hina, dengan pakir. Awas itu, jangan pokoknya itu tanda kutip tong lepaskin ke paeh. Rek urang jadi wali kelas naon baik, tetep tong lepas pakir di Allah. Darurat ka Gusti. Rek urang ningali alam mana kabuka rahasia siga kumaha, tetep ulah lepasina pakir ke Allah. Sabab kasyapmu ya yang menghalangi pakirmu itu kasap yang butut itu. Kasap butut itu, kasap setan itu. Ya. Sayyidina Siddiq Abdullah ya, wali kelas tinggi, lebih 10 kali Nabi Khidir bilang ke saya, kata Yai, anta sultanul aulia. Ya, semakin digitukan semakin pakir nak Allah berlebih-lebih ya. Semakin pakir nak berlebih-lebih darurat. Kan Yai kan gelarnya gitu. Ad-Doib al-Multaji al-Zalil al-Mudtar. Itu Yai itu. Doib Multaji al-Zalil al-Mudtar. Itu Yai. Semakin kasap, semakin dekat dengan Allah, semakin rahasia. Ya itu ngomong langsung ya nanti kita ya, di akhirat akan mensapaati orang banyak. Ya langsung jelas gitu. Walaupun kita nggak merasa. Ya jelas gitu langsung. Sudah makom itu juga tetap pakirnya berlebih-lebih, pakirnya sungguh-sungguh gitu. Orang kan mentereng bab sapaat mentereng. Lain sakadar selamat tapi bab sapaat gitu. Tapi pakir itu terus pakir. Jadi nggak ada cerita, nggak pakir itu nggak ada cerita. Hina itu nggak ada cerita, dilepaskan. Tetap wajib terus merasa hina. Sampai kapan? Sampai ketemu Allah. Sampai langsung kita nanti mati ketemu Allah, nggak boleh pegat pakir, nggak boleh pegat hina. Mudah-mudahan orang diraksa ku Allah. Tina rasa hina dina hate. Tina rasa pakir dina hate. Naudzubillah semua naudzubillah. Nya dirasa ku Allah. Naudzubillah musibah panggede-gedena nya. Wa dzalika anna yasabu inda amalihi bit ta'ah. Wa anna yasabu inda amalihi dina amalna si abdu bi ta'at ayya zuba uzubiha. Wa ya'tamada tegenan abdu alih kana taat wa yatakabbaru ayatakabbara nya gumede bipaku taat wa yastasgir nganggap rendah man lam yaf'alha nu teu midama taat wa yashabuhu ing dawukupi bidzanbi ngabarengan kasih abdun nalika dosa allaja ilallah balika Allah i'tidar ilaih minta hampura ka Allah min wastisghar nafsih nganggap hina dirina wa ta'dhimi man ngagungkeun jalma lam yaf'alhu teu midamal dosa. Allahu akbar. Qala Abu Hajim radhiyallahu anhu innal abda hamba la ya'malu al hasanata. Midamal hamba kana kasayan tasurruhu ngabungahkeun eta hasanah ka abdu hina ya'maluha. Wa ma khalaqa teu midamal Allah lahu kasih abdu min sayiatin tina dosa ad-darri an leuwih bahaya lahu kasih abdi minatina tasa hasanah. Jelema nyieun kaalusan anu gumede ku eta tasur masalah gumede ku eta kaalusanana Allah teu ngadamel kagorengan nu leuwih dahsyat tibatan kaalusan urang sedekah alus goreng alus tapi gumede ku sedekahna ngerasa hebat ku gumedena ai tasur bunga ku sabab ieu ti Allah bunga ku ieu dengan ibadah eta mah alus ngan gumede teh ibadah teh eta Allah teu ngadamel kagorengan leuwih ti eta kaalusan tadi. Wa inal abda hamba la ya'malu sayyi'ah ngadamel kaalonan tasu'uhu ya nyusahkeun ka manehna hina ya'malan lika amal eta sayyi'ah wa ma khalaqallahu lahu min hasanah Allah teu ngadamel tina kaalusan anfa lahu nu mangfaat ka manehna leuwih mangfaat ka manehna min hatina ta sayyi'ah jelema nyeun dosa ku eta dosa teh ngarasa hina banget apes banget lemah banget Allah teu ngadamel kaalusan leuwih alus tibatan dosa manehna eta jadi
Jadi intina lain dosa, lain ibadah lain. Intina mah jadi hina, nah, rasain. Jangan nyepelekan santri saya ini sidik, jangan nyepelekan. Walaupun dia brengsek apa-apa, lihat kelas hatinya. Allahu Akbar. Allah. Wa dzalika annal abda hina ya'malu Allah. Wa dzalika annal abda hamba hina ya'malul hasanah. Dina waktu bidamel kealusan tasru ngabungahkeun eta hasanah kasih abdun payam tanu maka manehna kapitnah nya biha ku eta hasanah tuh wa yara jeung neuli eta si abdun teh annalahu kasih abdun padlan keunggulan ala gori kaluar manehna nalika ningali kealusan kan jadi manehna ningali keunggulan wal Allah ayyah batoha Allah ngancurkeun kana eta hasanah udzubillah wa yahbitu Allah ngancurkeun maha sarta eta hasanah amalan katsira amal nu sejen nu loba. Jadi ketika manehna nyieun amal sae manehna ngarasa hebat nya ngarasa leuwih ti batur ku kituna teh hancurlah amal manehna jeung loba amal anu geus digawe ku manehna. Jadi sajabati hancur eta amal teh hancur amal-amal nu sejen. Naudzubillah. Wa annal abda hamba la ya'malu amal hamba as-sayyi'ah tasuhu anu ya nyusahkeun ka manehna hina ya'malu nalika amal ta sayyi'ah wal Allah mungkin mudah-mudahan Allah ayah dusalahu biha nganyar Allah lahu kata si jalma biasa biha kana ta sayyi'ah wajalan kana sieun Allah nganyar kana sieun hatena kunaon tah kusayi jadi kusayah teh jadi naon aya naon aya sieun hatta yalqallaha tapi kan ka manehna panggih jeung Allah wa inna khaufaha jeung sieun manehna ku Allah kusayah bijaupi wa inna khaufa sieun eta sayah bijaupi dina hatena labakin yakti bakal tetep summa benon jadi mun onehna ayeuna sieun naon ngieun kagorengan eta kagorengan teh ngalusan naon kana sieun ku Gusti ta eta sieun ku Allah teh sugana tetep dina hatena teuikeun ka panggih jeung Gusti waliman khofa maqama rabbih jannatan. Nah eta nya ya sudah ayo ya mudah-mudahan ulang ku Allah di pasan rezeki terlibat ubudiyah. Ubudiyah itu apa? Merasa hinanya, merasa hina, merasa apes, merasa lemah, pakir ka Gusti Allah. Iya penting, ya penting. Rek naon wae derajat urang, rek naon wae amal urang, rek kumaha kuasa urang, tetep urang leuwas teh eta. Akang palebah ieu lain sakadar di papatahan, dicontohan, didohirkeun, dicontohan sana sidiknya. Dengan pangkat seperti itu sana sidik itu sieun ku Allah. Saya itu cek yai ya, saking sieun ku Allah dikiranya munculut lagi 2 tahun ya. Munculut ya, urang kabere setan 2 tahun saking sieun ku Allah. Jadi saking sieun ku Allah teh teka tahan miceun teras 2 tahun saking sieun Gusti Allah ya. Aya mudah-mudahan dirician ku Allah ya. Sopan santun ka Gusti Allah. Tapi ingat yang paling penting tadi diantarana urang muamalah jeung Allah itu urusan naon? Urusan cinta, urusan kasih sayang. Jadi urang sebagai hamba Allah itu kudu benar-benar husnudon ka Allah. Husnudon ka Allah dengan pakir ka. Nah, jelas ya jelas. Ya, jadi dikaji di secara pelan-pelan jelas. Mudah-mudahan sing jadi sabab hidayah. Rabbana tawakkalna ilaik fa innaka tuhibbul mu'minin wa aslamna ilaik wa idul amran walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.